Pokoknya jangan panggil aku si Sade rada teh elingnya. Omat, aku teh lagi eling bikin duit ke kalian teh. Heeh, cager beureun. Itu cager. Lah, heeh, tapi heeh jadi bager kieu mah meureun beki cager. Heeh, lah aya nama orang penting mah. Iya dong, aku sudah cager. Ya, kalau kurang nanti saya bawa lagi dari rumah. Okay. Saya tambahin. Pak, Pak, jangan uwi. Dibeli erek mah erek dijual mah eta kumanya pek lah kajeun halus teh teh mantap seungit asak sabar mah durian jatuh ieu mah jeung wajeg jadi 60 jeung wajeg jadi 60 teu kurang henteu geus kajeun aing mah pedas sakalian jaba ngojeg jaba kadu hayu urang mah moal kang ojeg ingat teh ngelantul ieu jadi ojeg moal jadi sabaraha 50 atuh geus. Duitan inung muda kayak ngeun. Kelas gede. Ngojekna moal. Moal akan tukeun lah ieu ka imah. Apa yang tadi tuh moal mah. Nuhun ya. Oh sok. Samperkeun heula kudu dianterkeun ieu mah ka imah euy. Punten Kang, eta kadu abi tuh ragrag teh aya hiji. Eta kadu nu abi. Nuhun ya. Tos pangutipkeun. Abi menang meser. Nu abi jatuh tadi di ditu di jalan. Oh, pan eta ge jatohan, lain jatuh murang. Nuhun ya. Aduh, tos pangieukeun. Atuh nuhun pisan. Aduh, Ma. Goblok mah jeung goreng mah. Sama ojek teh. Eh, duh, yang ngaraguan pintu. Lain apal tuh, beja anak kamari. Ah, naon kuma? Si Sade, cina ini radang ngelu, wuh. Wah, namun benar, ngelu, wuh. Wuh, itu ketekan, murennya. Kahayang. Ayah kahayang. Oh, kahayang ayah, kau wuh, wuh, sih, kenapa? Maksakun, ini malah widang. Eh, jangan. Ayah, etapan ayah, si Sade. Nah, stres kumaha, etapan. Duitnya loba. Orang susah. Masih aja di dia kamu, teh. Tak aya eta duitna loba ada lihat ya. Lihat nih. Aing ceuk beja nama kitu sia kamari. Apa kamu? Enak aja. Butuh uang. Ah, salah informasi. Oh, jangan meureun. Nyau euy eta bener aku mah ieu teh. Buat kamu. Buat kamu. Aya sinari. Masih kurang. Lumayan oke. Aing ieu aing. Bagernya. Bener. Gitu beja teh. Ah, penting mah duit aing lah. Bodo amat. Pokoknya jangan panggil aku si Sade rada teh elingnya. Omat, aku teh lagi eling bikin duit ke kalian teh. Heeh, cager beureun. Itu cager. Lah, lah. Tapi heeh jadi bager kieu mah meureun beki cager. Lah, aya nama orang penting mah. Iya dong, aku sudah cager. Ya, kalau kurang nanti saya bawa lagi dari rumah. Saya tambahin. Pak, jangan uwi. Mama, mana
uang mainan dede. Hah? Uang mainan nak eta ambil deui. Ayo bager. Mainan. Kita uwi, enggak apa-apa itu mah. Ayo. Cuman aing geus cagur. Oh, nya cek aing teh salah info teh. Atuh nya. Tuwa ras si aing teh malah widang. Aduh. Oh, kelas naon sih eta? Nyawa teuing. Bapak kali-kali mah ulah keluar bumi deui. Cicing wae di bumi. Abi isin. Ya bager. Ayo. Uwi.